Aduh, Rajab pura-pura teu gadeng. Rajab. Kula coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah apakah henteu? Cicing bae bulan Rajab. Cicing bae. Mandap cicing bae pan nyana nyahoeun. Caleg nyararogo Kiai Pandisarogo Cak Rajab ngajawab na kumaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahim karena waktu dipandu ku planet matahari jeung bulan ternyata teu karasa urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir tinggal sababaraha poe deui urang memasuki bulan Rajab. Rajab eta dijuluki ku Kanjeng Nabi ti Allah ialah disebut Rajab Masyahrul Syahrullahil Asom. Bulan Rajab tiap bulan Allah Al-Asom anu tuli. Nomor kedua sabada Rajab ke bulan Sya'ban Kanjeng Nabi nyebutkeun Sya'ban Sya'ban Syahri bulan Sya'ban bulan kulan ke Ramadan Syahrul Ramadan Syahr ummati bulan Ramadan bulan umat. Jadi ngaretet tilu syahrullah bulan Rajab bulan Allah Sya'ban syahri bulan Kanjeng Nabi Ramadan syahr ummati bulan urang. Dina bulan Rajab teu nu mantak disebut syahrullah al-asom artina torek Allah nanya ka bulan Rajab, hei Rajab kaifa kumaha manusa-manusa di jero bulan anjeun. Ayuhibunak apakah rares ka anjeun ya budun ki apakah araribadah di jero bulan anjeun kumaha coba laporan Rajab manusa di jero bulan anjeun daresep henteu ibadah coba. Bulan Rajab cicing bae sebab nyana deuleu di citra loba anu teu puguh maju di BSD loba nu teu puguh waduh Rajab pura-pura teu gadeng Rajab kula. Kuba coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah apakah henteu? Cicing bae bulan Rajab. Cicing bae. Mantap cicing bae pan nyana nyahoeun. Caleg nyararogo. Kiai Pandisarogo. Cak Rajab ngajawabna kumaha? Sebab boro-boro nu teu nyaho ka hukum nu nyaho ka hukumna ge kos kitu bangun. Lah aing mani ngulah ngajawab. Pinter tarajab.
Rajab, lapor coba kumaha. Nukadele ku abdi mah Gusti jelema arari ibadah ja kabeh bagus. Lapor ada hebat Rajab nu bagus-bagus. Di kulon sakulon ibadah kabeh Gusti. Wetan sawetan ibadah kabeh. Kidul, kumurang kidul mas. Ibadah kaler. Boba urang kaler. Ieu mah kabeh ari ibadah. Nah, cak Rajab lapor ke nu bagus-bagusna bae. Ya anu jorena lah tadi laporkeun ka Gusti mah mau ninga ieu. Laporan do bagus. Bagus Rajab geus papadla. Jadi nu kadaleu kumaneh ieu baragus ka bagus. Gas. Pokoknya cek buat cek Gusti Allah, aing mah sesuai jeung laporan bae. Cek mana yang bara ragus, resep ibadah, gas, aing mah geus moal ngadenge kanu maksiat bae. Gas, aing mah geus ngura denge na kanu ibadah bae. Gas, yang pura poe bae. Masya Allah. Ulah kami nela tuh. Aduh. Tah gitulah orang bunga numantak dijuluki na bulan Rajab eta Syahrullah al-Asab. Masya Allah. Tapi nu jelas urang hatur nuhun jasa ka Gusti Allah sehingga Allah nongtorekeun mun cara nongtorekeun kajelema-jelema nu maksiat di jero bulan Rajab nu diperhatikeun nu ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Panjang urang sok dibahas ieu mah geus teu kudu, nu penting iraha kieu tanggal hijina. Tanggal hijina menurut hisab qat'i sulam munairin jatuh pada hari Rabu. Aya nu ngitung batur di luar sulam munairen Kemis sarua bae. Dek poe Rebo mangga nanggalkeunana, dek poe Kemis ge mangga. Kiai poe naon sih? Langsung nanya aing atus ya. Nanya ongko nuturkeun teu. Ente jero balik nanya bayi nuturkan mah kumakula mah kohok mah siapa ayah kita. Ente kula teh yang dituturkan teh ima sekadar nyaritakan bahwa tanggal hijina ulama dek nurutan ulama lah. Setanggung bobolokot nuturkan ulama mual nutur-nutur kepitungan Amerika Inggris mual kajen aing. Dek nuturkeun satungtung aya ulama anu bisa dituturkeun geus hirup aeh dek nuturkeun ulama lantaran meunang tikang jeung Nabi geus wae dipokeun geus moal bilu-bilu kaitungan Yahudi-Yahudi Nasrani beres geus kitu di akhirat pasti jasa geus salam. Lain amin sih nutur gendanan amin amin. Ya yuk cerita sorangan enggak sih nutur gendu ulama ya. Palak ulama tu maka palak Yahudi enggak sih segitu hese hese amat sih. Ayah nutanggung jawab ayah Yahudi mampu tepuk tanggung jawab di akhirat dan kalau dia talutur Masya Allah. Tebentak mata hati kiai mun teu nuturkeun ulama. Mantak pareung sinar. Kiai bagus. Tuturkeun. Ya Yahudi ku aing los yang sia aing moal. Tanggung mal kebal dege paeh aing tanggung aing kitu kuduna teh. Jadi yakin. Ieu jeung tolak tilu meunang ulama bantut. Tamah tolak
tilu jadi hiji mah aing mah digudurkeun ulamun muantep bae tilu. Ye jere ge betul mah bertentangan. Ye tu aing mah teu maksud bertentangan. Sia-sia aing nanyakeun ka aing tolak tilu. Cina batur mah lah ka ditu ka batur sia nanyakeun ana bolon mah jeruk teu naon teu. Pajar aing jeruk. Jadi dipolkeun geus lantaran kurang titah nuturkeun ge ulama. Ulamana ulama nu bener-bener tanpa terkontaminasi ku partai, tanpa terkontaminasi ku organisasi. Ulah kiai berpartai sanu ngaulah. Jadi mun teu ka organisasi itu sanu ngaulah. Mana tu jangan ngomong gitu, jadi aing-aing bae. Maksudnya urusan organisasi atau urusan kemaslahatan zohir, urusan ibadah apa itu tetap baik ka Gusti Allah. Aya hitung-hitungan kana ta'assub. Jadi tanggal hijina Rebo geus lamun endek puasa lantaran gede jasa ganjaranana. Sabarok bae cenah kieu ulah sabulan ulah sabulan mah Ramadan. Ieu mah lain bulan Ramadan, Rajab teu kudu sabulan. Sabaraha tuh 27 poe. Tah tereh. Tereh ka sabulan. Ulah tetap ulah sabulan ulah. Lamun endek 27 mun deuk diliwatkeun 35. Terserah tanek pilih nu mana ente. Cek ente aing mah nu 35 loba teh 27 hampir sabulan. Lah, kumaha aing bae lolos. Teu kuat cenah kieu jam 5 digawe di pabrik atawa abdi menyupir atawa abdi di kantor. Ya teu kudu 27 asal ngagungkeun we. Cukup 25. Le. Turunna saeutik awat jeung. Hay teu kuat manggeus we atuh 23. Tah, ada deres. Dua hiji nu ganjil-ganjil bae 17, 15 tah beki turun bae sanak ngeunaheun 7 tah rada deureus 5 asal 5 ge cenah kieu masih berat kana 3 3 ge asana coba-coba kieu ya sapoe. Sapoe ge sakuatna. Maksud sakuatna teh kieu. Deuk sampe ka magrib sa magrib atuh datang alhamdulillah sapoe berarti acara beuteu kuat datang ka jam 4 bae. Allah Maha Uninga urang bae urang teu kuat geus. Asal jam 4 ge cenah kieu teu kuat jam 2. Jam 2 geus salah. Niat urang puasa Rajab malam Rebo sakuat. Baik Gusti kuat teh jam 2 jam 2 bae. Asalna cari jam 2 ge kikilitrikan awat ieu. Ya, jam 10. Niat puasa Rajab sakuatna. Kuat teh datang ke jam 10. Sahurna mah sahur lobok biasa. Pentingna ngaudangkeun pamajikan, ngaudangkeun anak. Sahur biasa. Ternyata ngan datang ke jam 8. Dalaban aja wae tukang uduk liwat dieureunkeun ya. Cek pamajikan naon teu gaji? Diuduk. Tentu penting sahur rek. Tah sakuat aja cek ieu sakuat. Sa jam 8. Aye prak ka dahar urukna 2 piring deui. Masyaallah. Terserah. Deuk datang ka jam sabaraha kuat teu puasa Rajab, puasa sunah. Ya, atawa dibalik. Tipeting tesaur ya otomatis teniat poe rebo teh
datang ke jam 10, 11, 12 can ngadahar nanau. Ye, kau beneran dia. Ngadahar uduk ente, bubur ente, lepet ente, nginum gencan, ngarokon ente, jam 12. Niat puasa urang ti jam 12 dia. Asal can ngadahar nanau. Babari puasa. Yes. Barang datang ke jam 3 can ngadahar nanau naik tisuk ye. Geus lah dek mulai puasa jam 3 niat abdi puasa. Rajab niat abdi puasa ye Gusti. Alhamdulillah. Diingat-ingat tadi jam 7 ngopi ja. Ngopi. Tapi geus rada pikun meureun saeutik. Terjadi atuh geus ngopi heula. Mun can ngadahar nanaon niat Rebo hisab qati menang 2 darjah hampir 2 darjah setengah. Ku hisab qati sulam dijadikan lantaran bukti nak unggal 2 darjah leuwih ru'yat. Nu dimaksud darjah-darjah teh ya, jangka deuleu bulan. Geus sababara kali di zaman Ki Junaid di Tangerang. Nuta tadina ada 8 darjah laporlah ke Kiai Mansur. Ternyata cekena kula hasilna 5 darjah jaka deuleuh bulan turun. Ternyata hasilna kula 3 darjah jaka deuleuh bulan turun. Ternyata 2 darjah leuwih setik. Wah, dipatek ku Kiai Mansur 2 darjah. Buktikeun ku hari atuh ja ulah pagedrubah. Ulah mempertahankan darjah-darjah eta beja jang itungan buktikeun di lapangan ku ahlina. Eta pajang sakadar utang itu dibuktikeun di lapangan. Sok buktikeun di Sukabumi nu ahli. Buktikeun di Cakung nu ahli. Baheula bade kebon jeruk aya nu ahli ru'yatna. Ternyata masih kadeuleuh. Deukeut kumaha teu ku dipermasalahkeun. Jambak sudah kadeu bulan. Jadi dipertahankan henteu kudu 7, kudu 6, kudu 3. Pokona 2 mah ulah. Atuh sabodo ngan buktina kadeuleuh maqasidna, maqasid mun nyeun imah ulah kabocoran, ulah kapanasan, kakentengan angeus teh imah sanajan candi can. Candi jandela angeus. Tujuanna ulah kabocoran, ulah kapanasan. Cenah can di lawangan masalah. Engke pamalingan asa geut maling naon jeung naon di jero nageun. Eca di lawangan can di jaledaran, camal diteudeuleun naon di mana. Maqasidna teh kadeuleuh bulan. Buktikeun bae ku ari mah urang ulah bingung. Ulah bingung jeung ulah tasub. Tinggal dibuktikeun di lapangan. Ternyata teu ruyat ulah. Ternyata 2 darjah setengah ru'yat. Iya, itu maksudnya ke ru'yat. Sumu li ru'yati. Wa abtiru li ru'yati. Jadi ulah bingung. Atau buktina ru'yat, ru'yat. Sakitu baik. Namun sadarjah setengah. Di bawah 2 darjah. Gesama barakali ku ahli. Dan bahwa can orang ru'yat. 2 darjah. Sebab sudah sakit. Mual cerah iman dek 8 dek 7 dek. Tenanan pikir ya. Tama sakit tu. Ngan kula ngaji. Guru na loba. Dina sulam tapi. Iji di Garut. Di Mama Ajengan Toha. Nyanalah baheula anu osok ngirim surat ke Bandung. Ru'yatna waktu masih eksis kene nana lain NU ngan ngiri jadi penta guru kula kedua Mama Jazuli Cipanas yusaan tero urang teh bu guru hampir ka Mama Ajengan Jazuli sarua darjatan aksara make jasa. Tilu di Kubang Mama Izudin sok nyeunan rubuh teh eta aja lain sekali ngaji nah deui lain cara ente
Ente mah ngaji geus tamat ieu. Beres tamat ieu. Bisa, tulen bisa ieu tamat. Ieu keur carita geus atuh percaya we jadang ulama beres. Akur jeung itu kan Amerika, alhamdulillah. Akur. Oh my god, nu aing bae. Ye, cenah batur moal nuturkeun sareng ngajak ke ngeunteu. Ayo aing bae sareng. Sakitu beres. Ajeuna dek milu bae ka kiai, ayo dek milu. Kiai, kubaca mun kula biu kiai tanggung jawab ya, boro-boro dagung jawab si aing nya teuing. Enggak nah, iwan nuturkeun ulama tu babar kan we ayo tuh. Cenah loba anu ribut di masjid teh. Teu beunang dibuka ta masjid, emang masjid dunyana. Emang masjid dunyana penuh Allah sih. Cenah ribut lain ribut ngadatangkeun polsek sagala, polsek geus teu puasa. Nuturkeun nu teu puasa, polisi geus teu puasa deuk ngahislakeun nu puasa, babet kenapa? Pantau geus uluna. Sia gitu. Ieu mah polisi teh geus puasa, ulah ngaributkeun nyana mah melindungi. Pemerintah mah melindungi umat di Indonesia urusan agama teh diatur-atur ku nyana, Ipol Bakos kitu ngatur. Soekeun abak sungutna. Nu teu puasa diamankeun ku sia, nu zina diamankeun, nu puasa beda sapoe diributkeun. Ya, keureuh ceulina teh bupati. Mun anu kitu bisa lo bupati. Siap puasa penawan, kula meunang ku ieu. Sia, jeung bae mun Ramadan teh mah, ieu poe ieu. Geus satuluh poe ieu di masjid. Tu polisi cicing dinya ngidek milu lah. Lupa isu, poe isu. Beres. Jadi aman. Ieu mah polisi. Urang teh polisi ka situ. Ieu na gede. Kunu itu mah dibere aing disogokan bae. Nyareri bujur aing ieu. Polisi geus kaluar tina aturan melindungi mengayomi. Kitu teh selesaikanlah masalah tanpa masalah. Woi, pagadean tamu blon. Buku bermasalah terus. Pisan teh jelema nyeuna. Masyaallah menyelesaikan masalah tanpa masalah. Boh, buku beuleum. Jadi kulaman nanggalkan rebo, ulah ribut ke di itu, kemis, oh mama kemis, kemis itu, ulah dijadikan ribut, kepasrahan diri ke Allah yang di ibadah, wajah nanti seragam, udah seragam kumanya sih emang, ngibing ke nih, ayo emang ngeseteng ngibing, emang menuturkan ulama, siya menuturkan Yahudi loh saat itu. Dicara di perhitungan itu ke lobo ulama, ulama Golkar, ya saya percaya ke ulama Golkar. Ya lu mah masih kada percaya ke ulama Golkar tapi jelema pamustungan. Pamustungan aja. Naon yang ngaji. Jadi mulai rebo nu geus kolot mah geus kudu kadedeleukeun liang kubur. Dihayal, dibayang-bayang, ulah ngahayal-hayal susu urang Lampung, sekolot. Menghayalkan kadinya kene, oh mal beres satu. Oh, ngaji naga nyisiran ke sekolot, jas. Mending nomor kene kolot, geus wisan. Ya suwisa bagus tuh kudu kiki tuanan jasa nur raun jasa nur sepengat dina bagus nage iya iya casing na atau jajerona mah geus rusak geus rusak geus paku pabajikan aja geus disingkering sikir ke ditu lah apet rebo nungis kolot mengayalkan kuburan. Masya Allah, asana aing mal kembali. Batur aing usaha geus eueuh, batur aing tani geus eueuh. Bahkan usaha handapeun geus eueuh.
Asana aing asal neureuh yang kuburan bekareut rasa aing. Asa aing bae. Nu digolerkeun teh lah. Ya aing mah kuari mah deuk tobat ka Gusti Allah, salat-salat, ku aing geus diberesan, ucan ka qodoa, puasa kitu kan. Ah, dina bulan Rajab bae aing. Tipi ku aing geus ditutupan. Dek remot tak kau yang dek dirapihan, abeh ulah hesen yang an, oh tebareres, te bisa kiri, iban ukolot bedung orang memasir syahwat tak gede kena nafsu nak, bula sebenarnya bagus dengan dia kercarita ukolot, mesbe, gak ing mangis kolot dek naon tur sepat nggak dinyalah, sapira aing, tak boleh buka pikiran gitu. Sapira aing atuh ieu jijieunan Allah anu ka di akhirat nyaudeuk di kamanakeun ku Gusti Allah. Hah? Sadar aing nemah loba jasa dosa, geus jalanna tobat di bulan Rajab nu sangat diperhatikeun ku Gusti aing di puasa. Mulai terbo di azaman aing di puasa, mulai di Rajab-Rajab rawah puasa 3 bulan. Kenyataan sapoe genteu. Allah Maha Uninga kang azam aing. Ya aing teu kuat. Aing dahar aing mah kudu gebul, nginum kudu loba. Aing di bawah puasa teu kuat geus. Mah aja teu kuat pas teu kuat mah aja masyaallah. Aing ka Tanah Abang leuleumpangan kuat tah mah. Gara teu kudu dahar tah mah leuleumpangan di Tanah Abang. Emang geunaan. Mata seger. Teki Haji Blon dan nunggu situ. Hai puasa itu kuat. Hai leleupangan di kota kuat. Duh. Cobalah kuari disadarkan. Lantaran mual kebeli. Ngagoler di jero kubur. Urang nu mantak kudu sering. Eta nyaksian nu ngubur ke. Supaya jadi nasehat. Aing bakal kusit. Dibuka jawara, tinggal jawara sugih, tinggal sugih gagah, tinggal gagah jakit tu orang anak. Ia numilu kejerote aman, jadulur makhluk manusia ahli Bali gitu kan ya. Aing dek kalau bahan amal puasa aing di bulan aja. Geus ulah ka mana mana. Paling kahareup. Dan kursi nelenuliwa. Wah, bener lah tu fokus gitu. Ayat tipi tenelu, nelenuliwa. Bah, paling kerpuasa. Panah tu diuk diare, nelenuliwa. Pan puasa, kesel abah. Lain maca Quran, maca Quran cangkel. Tecara nelenuliwa tenu putih ayat nu jangkung ayat deh. Ya abah blon, ya abah. Ku anak nak di blon, ke blon, tak abah. Siapa ngomong blon, tak abah. Itu abah teh puasa-puasa dalam nu gitu. Itu siapa lu blon? Agak satu kula orang nu blon, jenggul lu blon, orang darah riuk di dia. Diamankan mata, celi, coba tidak sehat. Anku orang jamual kama mana deh? Pasti kadinya. Amal orang sholat, puasa, zakat, haji, puasa, puasa, sunat, ngaji, kabeh dihiji, kemblek, milu, jeung urang ka jero kubur. Wah, nikmat jasa mungis loba amal. Masya Allah. Tenang. Tah sekadar informasi, jaga loba dicaritakeun nya urusan ganjaran-ganjaran yang nama iba ngabejaan nurutkeun hisab qot. Sulam munairin Rabu tanggal hiji. Nah, ulah diributkan bisa ya nu Kamis. Pemerintah mah Kamis. Di dele ieuna non malam 27 na malam Salasa. Urang mah ya mun rebo malam Senin. Rebo-rebo Kamis Jumat, Sabtu, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, malam Senin.